Guys, apa ngomongan. Cowok, cewek, yang penting subscribe. Dar. Kalau enggak, ntar digigit cacing. Oke, dadah, assalamualaikum. Bah, orang teh banis sabaraha minggu orang teh iya Tawa duitan kaon nanang kudu-kudu ya dia berbari usaha naon Yeah. saminggu teh setor beak sabun beak nanaon beak budak kudu jajan ya komo pan teh gege setor padahal orang usaha nah soal itu gerak indit ayo gak jadi beli imah nah itu di imah segala eueuh pan ente itu kok mah ai bieu sayang ayeuna nyebut ikoh rek kumaha atuh ada tuh kudu bener atuh atuh da sayangna mereka kuat nyorocos gitu kan jadi teh geus sebel gitu yeuh ayeuna mah daripada mikiran anu saminggu 2 minggu ka tukang sok atuh balang sia da meureun aa teh boga babaturan sok nanyakeun urang teh banyak rek kieu wae aya kamari tetangga sabeula ngomongkeun cenah aya nu ieu tuyul jatuh cobaan tuyul apa teh si Om Asep teh geuning cenah eta teh ieu tuyul heueuh tapi eta moal naon keun bae lah kumaha keun pan aya urang ulah kieu we aya bejana tuyul kitu mungkin sok aya nyusu keun bae lah loba ada susu domba oge di ditu bereng susu domba susu mamah eta mah turun jadi gubal gabel kena bangga nu penting mah ayeuna mah turutan heula si Asep sok turutan kumaha carana tatanya sok atuh da maknya rek kieu wae ih aing pusing ya bieu jadi awewe teh mama ada amuk-amukan wae sok atuh gerak ini ayo ayeuna urang ditanyakeun tingali ieu duit pamajikan geus eueuh nanaon ini teh aya 100 naon sepela bae teh rek ditanyakeun lah nya bener mah ngaranna teh si Mang Asep si Asep gitu pokona mah tanyakeun atuh kumaha carana sok lah pasti iya sok geura ini bosan aing mah lamun teu ku anak aing geus ganti da bosan aing Tuh Kang, kumaha saya beki gagah ki aing euy. panglingnya bedanya Pangling bener. berakage apa sorangannya baheula ieu kumaha Bener. bebarengannya urang teh moal bisa dikeut dipicieun pokona namanya urang teh baheula bebarengan Gimana eta Kang? senang susahnya selalu bebarengan ninyuh mie nya lain inget kene teh ninyuh mie di sangguan teh kan sapiring berdua teh heuh inget kene Beuteung ya urang. Sedih. Keun bae Kang Asep ah. Lain ati ajudan 2 mobil ajudan tuh anjing. imahnya moal ngaleungit lah boy kade boy tah ieu mau ajudan ieu 2 Tuh gila ajudan 2 ajudan bener Kang. alhamdulillah enak mah Majikan tilunya. alhamdulillah Garulis bari aduh. Alhamdulillah Kang nya. Pokona mah beneran sebagai rencana lo ngiring bingah nangan kieu ye Kang ieu nya. kumaha Lamun ye nya. Lamun aya babaturan urang. dia orang picin heula nya Cenah halangan tah. Lamun aya babaturan urang ye. Lamun aya babaturan urang, heeh. kumaha Lamun misalnya hayang kawas Akang kudu kumaha carana? wah jauh perjalanan kak Lain kali urang Jauh, pokona mah. beli bisnis lah. Gitu. muntas laut muntas gunung teh Keun bener bae lah. Lu penting mah urang mah bisnis we urang mah ngaranna nya itu da urang. ayo wae diantar lah asal Can hayang kitu urang. siap jeung persyaratan naonana Siap beres sasajeuna Pasti naon siap. ayo diantar Siap, dan teh bakal insyaallah siap lah. asep bener kubuk we terus iya beres nih itu aja ke cara dicing cenah mah urang tanyakeun lah sugan deh bener eta Sugane aya bisnisnya lah. sok atuh urang mah parangan lah ya bisnis mah Gimana itu urang lagi gitu Geus di imah dahsyat babaturan urang. di mana itu babaturan lieur pamajikan teh kubuk wae di imah teh Oh, jangan kunaon. kita kubuk wae pan urang teh usaha keur sepi di imah geus eueuh nanaon Terus jadi pamajikan teh urang teh titah ka dinya cenah ka Mang Asep naon jepret masih jepret. titang bang nanyakeun naon
Pan iya kumaha asep jepret teh. Si bos muda ganteng kalem teh tah ieu. Iya atuh kabeneran. Nu boga pamajikan tilu teh. Kedong singkong tilu tingkat nih Kerek mah. apaleun kanya. Mobil 5 teh ieu tah. Asep jepret teh waragana teh. Heuh. Tah kitu. Oh, heeh cicing aing geus apal. Tah kitu Kang. Iya. Tah ieu meureun babaturan ieu. Nah, itu teh kumaha maneh rek kok ayeuna kumaha sih sok. Cing sok taruh sila. Kumaha? Lain orang teh yang eta tapi ngomong-ngomong tuyul nih pamajikan teh. Heeh, terus kumaha? Heeh teh Udah yang ku tuyul maneh. Heeh meureun kadinya lompat nama da cek pamajikan teh setelah kitu. Hayang tuyul cenah Kak. Hayang tuyul aing. Hayang robah. Pamajikan teh meureun hayang ngarobah nasib lah. Gitu meureun ulah. Kang, Kumaha cenah? tuyul geuning ieu mah judulna. Tanya heula Eh, siap teu persyaratan. Bener urang mah geus lieur Siap kalau jeung kelas ieu persyaratanana. Siap urang Siap. siap. Yakin ya? Yakin. Tanya lah, Lamun Kak. kitu mah diantar ku Kang Asep jeung urangnya. Hayu. Rek urang mah siap jeung nanaonna matan pamajikan geus ngomong. Siap. Siap urang. Ngan waktu kali itu mah anggar pamajikan ku dibawa. Tinggal kurang beren disampeurna ka ieu mah ada dibawa enak. Bawa Kak. Tah kitu. Soalnya di ditu ditinggali heula ke susuna gede henteuna. Oh, bae tuh Anjir. da susu pamajikan urang mah lumayan ngagayot ka handap. Teukeun bae lah aing nu penting mah aing mah ningali maneh euy ciri khas deui lah beunghar. Aing nah halang eta urut meureun eta daharnya. Dari aing ada duda mah. Bener Kak. Asal urut ge lah aing mah seubeuh lah. Ngan kiraha soalnya geus teu kuat ya pamajikan. Ayeuna atuh isukan. Ayeuna gaskeun atuh yuk. Ayeuna Langsung ayeuna mumpung santai ya. Soalnya ieu mah geus sarena. Berarti urang orang pamajikan teh nya. Cik pamajikan bawa ka dieu. Atuh nya. Siap. Urang teh mau orang pamajikan. Ha sok nya. Kadinya hati-hati jalanannya. Siap. Seriakeun moal. Kade. Oh, siap. Lur, kemana lila ibaturan teh ieu penting teuing mah rek balik. Kita gua sakedeung deui eta meureunnan ting makan-makan heula meureunnan sigana. Aing kira-kira sanggup eta bagian jelemana. Persyaratan kitu sanggupkeun nya. Kita kira-kira Sanggupeun si eta mah. Da si eta mah jelemana lah kieu sawat. Pokona mah cicing pokona. Malah sakedeung nya lamun euy setengah jam urang rek balik. Ya. Heeh lah cicing teh sakedeung datang malila mah. Siap. Kagoan we. Lamun aya mah bari gitaran boga gitar teh. Urang hayang nyanyi lah. Kamari aing teh boga urut kita teu dijual 12.000. Aduh, aing. Mari masuk we. Orang Oh iya udah orangnya datang. Iya, ada mah. Alhamdulillah Cece. Mana saja pemajikan. Nah, kieu we ada geus Tinggal orang tinggal heula nya. Tinggal heula. bentukna. geus wawo tuh. Susu tempat susu. Jadi calik abi mah tos keras kieu we. Wow. Bajuna lur. Pamajikan aing. Geus bajuna pokona mah. Walah pokona mah sok we mah ase kos tutu wae jeung Sita eta bajuna geus bakal kapake kayak gitu. Bakal pake pisan. Bakal kapake. bisi cirang ieu sok atuh tinggalnya sakali deui atuh abi ieu. Pamajikan aing. Ampuran. Oh, Kak. Ane mah lain angerti baheula kitu wae. Orang da orang panduda tuh sebelum Kumaha kumaha ce. Sorry di heula di. Ceu mah ena mah Kumaha loba kumaha Ci sok. belat-belit geus pusing Ci sok sarake. curahan hatina keluargana curahan hatina keluargana. Biasa mah pas nuturkeun aya meureun. Nya ai sanga mah hayu babi jajab. Lah keur kieu mah Apa kuncen hayu lah. Heuh sok lah orang sieun salah. Ayo tuh lah kabur penting ding. Anu aya kakak beak sok lah nuturkeun we lah kumaha cara. Ya hayu atuh ai siapa nya. Kitu. Siap. Gas. Berangkat. Das, Siap, ayo ayo, atuh. siap, brother. Hayu atuh amne. Ada ge mare pamajikan Pamajikan matur. Iya ka dieu. Salah mah kali itu. Itu nanaon. Cuma gue udah Tah geus nepi Kak di dieu Kak. Tempatna geus di dieu juru kunci nu paling aheng apa. Oh, siap. Ya ge ka dinya. Pokona mah di dieu nu aheng kunci. Ahengna, jagona siap Kang, oke. Ayeuna mah geus alus. Jalanna geus alus enak jadi bisa kana mobil. Oke, siap. Ayo tuh. Ayo turun lah, turun.
Ayo, bisa diantar udah ayo. Ada eginya juga. Ah, yuk tempatnya teh. Yuk. Mak Asep. Nah, Gila angin waktu lain. Oh, ini mah geus saung panak borong. Lain itu dah. Kepada koek. Oh, yang beungar. Diantar di apa sejarah baheula nya Kalau lain waktu tapi Angin. Ayo mau naon, ayo. Ayo, daya kuncen di situ. Ayo kuncen, ayo. Ayo kuncen, ayo. demi keberhasilan. Engko yang sukses tapi teluas turun itu kumaha. kumaha. Gusti kok dibeblosekan kieu. Iya lur. Ih masih apa kuncen. Iya, aing mah Gerak ayo. Mangga dia. Kadi Merekakan kieu nya Mak Asep teh balik isugang teh Mak Asep lain kana kieu. nah aya kana hate asa aya beda ya aya nu bakal datang jika nama ya ayeuna aya tamu ya kudu disiapkeun ayeuna parancahanana merenang naonana ya kudu disiapkeun ya tamu aya tamu ya mah anu jauh tamu jauh ya rek ngirim rezeki ya ka abah ya cicing selain mentong waka heureuy wae selaingkeun ada ku aing diurus pan ayeuna mah kayak selain bakal anu ngurus ya bakal anu datang bakal anu ngurus selaingnya cicing gitu Sampurasun Mbah Kuncen aya sampes aya sok ada kalabat ya kalabat ka dieu aya naon teh bro ya sok wakil euy. sok ka dieu tong lila-lila di luar alhamdulillah aya gini tamu hungku aya ya gegedean hungku gini ya sok lingi aya naon ieu teh abah asa reuas cing ngarangkeun kumaha heeh Abdi cenah mah sukses. cara ajeun ti heula kitu nya Terang abdi berkarya nya nya. cing nah kira-kirana sanggup syarat mah Sangem nya apa? sok cina kadang ngadeket ka abah kadang Salah mana ya aing. Hancur aing. satu sebenarnya ayo naon ieu teh Ya, pokoknya mah kan teh karubah nasib we. Ulah yang kawas geus itu Mang Asep gitu. ya mah panggeulana Nyapan abg apa teh cik itu. Coba tanya. kira-kira mah sanggup syarat mah Masa? sanggup. ayo nanti kieu ya lamun hayang simpel urus-urusnya Asal urang ngurus ieu we Anda udah perusahaan apa urang mah resiko geus teu mati. ieu mah kieu Teh mah beuki kana nya urang salah. misalkeun saran di abah ieu nya ngan kudu make syarat Salah sana. syarat nama rupiah we ari syarat nama Baraha eta. eta teh 15 perak eta teh Tapi alus. halus Ngajamin. ngajamin pokokna mah aya lain hiji dua tadi yo cuma aset tadi Eta teh kudu ayeuna duitna. ya itu lah mana naon oke da ko sal kieu Saya peringkat apa aya jadi mah kan emong lamun can dibayar syarat mah tah lamun geus dibayar syarat pasti apa itu ketinggalan maneh tapi kumaneh duaan tak kus ieu mah moal mah ketinggali kan kumaneh duaan syarat teh kieu kudu daek nyusuan nyusuan lamun maneh hayang beunghar mah ngadak misalkeun anak maneh ngurus dibagi dua ngurus ieu urus-urusan Baik. anak-anakan maneh anak maneh kudu diaku anak maneh bener Baik bakal aku. syarat mah teh kitu kudu daek nyusuan daek ngahuapan Ayo dahar mah biasa, we sanggup biasa. Sanggup biasa, ngan sepeda non kudu rek nyahuapan, ngan namun katingali lehona nongkrong kitu kieu teh ulah ngarasa geuleuh. Uang bisa rek jeung ieu oge tinyu we tempe uyangan gitu ke praktis. Ngan lamun misalkan di dinya ngarasa geuleuh, baru pasti balik deui tah si budak teh ka abah.
Itu sanggup teh. Hari-hari we. Wah, kalau hari-hari we pokoknya mah susu isuan, dari susu. Kasihnya asa beri kakaknya. Ngan beres kecoaan abah. Mimiti ka di Nah, Kisah kue tuh emang geus tah geus fokus Aya urusan aya geus dewasa. Bah, aya anu geus dewasa. dari di sini Anu geus besok ya Iya, bisa ada kudu di DPR heula. syaratna heula. pasarnya Ayeuna mah aya baheula mah ngan didinya ngan syukur 5 perak. Ayeuna mah heuh da di biayana ge ngurus susu. transfer ku administrasi ya. Geus hasil mah gampang lah. Gitu. Sok ayeuna urang pigawe meureun ku Abah lamun geus siap mah aya syaratna. Lajeng ya catatanna ge aya nu ti ditu ti dieu oge tuh. Bisi kejarkeun bohong mah yo ti ditu ti dieu. Sok urang ieu. Sok urang. Ya catatanna ieu teh geus loba ti ditu ti dieu. Sing siap mah. Sok tah ieu di ieu syaratna nya di tampa ieu ku Abah ayeuna urang kukusan heula dan can ieu mah moal katingali umarane. Heeh. Pun paralun nuti luhur nuti gigir nuti wetan nuti kulon sok daratan tah anjeun ayeuna ku Abah adat di jual da sikeun anjeun teh jualeun ngan anjeun teh kudu daek barang gawe di ditu teh daek barang parah pun parah pun ieu nya ieu ku Abah urang ieu teh gitu batu air can lah tuh ini sok ade beda deukeut eta maneh nah, tinggal di mana? Aya gigireun Abah teh. Tong rewas bakal diurus kumaha eta mah. Bakal dibawa. Ini mah tah kitu. Nggak sanggup ulah bedon ayo mah nggak sanggup janji 100 ya oyahna oyahna dah mah banget sok wawuhan dah kudu nanti wawuhan mama ya nak bu eta ibu tadi geus terus abdi sanggup geus janji eta wayahna meureun mahar dari mati ieu tes diri sorangan maharna geus dibayar Pembangunan harus jika campur gitu. apa mana hayang bahan kabana dibawa nan lamun misalkan anak teh sanggup teh dibawa eta mah berarti malik ka marane eta mah merek di bawah we atuh sok bawa sok ayeuna ciri gawe sok ayeuna urus heula langsung di bawah wae langsung dibawa we dia mau ada mah katingali we saha Ayo atuh anak sok kata hareureun. ya bodoh mah hati Kumaha ya anak maneh ada bonganna teh usaha banyak kitu we. Ieu enggeus. sok ayo bawa penting ayo Ayo jeung budak bakal dituna proyek tadi oge. Ih tak bawa aing di kararo. Sieun aing. ayo
Aing capek aing. Patipu heuh. Heuh aing babaturan aing jongjong geus bebenangan mah Leuheung Leuheung nya luhurnya meureunnan aing geus bebenangan mah nya tikonya aya mah meureunnan pada lancar sekali ya. ada sabab meureunnan nu geus ieu geus subuh ya. Gawena pokona Geus subuh meureunnya urang meureun Biasa teh parada salain. bukan we suksesnya. Naon deui? pokona wilahan geus beres. Pokona mah suksesnya pastinya. Ah pokona mah lamun paketawan kayak mana deh? Ada deh paketnya. Kabar kayaknya. Oh, siap. Nya. Nya. Ya, Siap. aing mah aya ku hasina ciga kieu patut kumaha eta. Mimi. Oh, Bisa omong-omong teh. tuh saja meta nyusu di aing mah. Mimi dua heula. Ini eta. Ada kia bebengetanana ciga kitu. Nah, kontak aja jadi nggak susu entok. Modaekeun atuh susu entok mah. Coba gara-gara ngalah keuyeub atuh geus cocokanana emeh teh ngaganggu. Kula-kula. Oh, mah bere sameme dibere susu urang teh seula. Tina gawe lah. Atuh udah menyating mama jok dikitukeun atuh. Iya. Mimi. Teh atuh mama nya adi heulanya nyokot heula etana keula. Mimi. Eta paling sok di dia eta di dinya. Itu bahasa naon atuh ngomongna. Eta cenah diuk di dinya. Atuh sok atuh apa atuh. Atuh sok atuh. Yang Mimi saya sepere. Terus cenah diuk di dinya. Tapi cenah kitu tah. Anjing ya. Kudu di kumaha cekelan. Hashtag kuning. Ya anjing teh sumut. Buka eta langsung. Soalnya Entos atuh jang atos saya pun yang anjing. Da sok atuh mana hayang nyusu deui, hayang nyatu deui, sok tara heula jang dunungan. Lamun hasil dibere nungeuna. Tuh aya di ditu geuma beunghar. Sok nyokoteur. Cenah ini juk ah. Kayak balik dibere di nyusunya. Kita geus balik. Atuh na teh ka jadi kumaha. Ieu adik. Ileuwih-leuwih anak bagong atuh. So atuh tanya geus menang sabaraha. Iya, lain nu kieu. Mani duit. Astagfirullah. Omong cek itu teh cenah ieu alus cenah. Ngajamin bakal mawa duit. Mana ieu buktina Kakang? Ieu duit. Hayang susu. Oh, cenah. Oh, kudu dipangmelikeun ke ieu peureun. Hayang susu anu asli hayang. Oh, sok atuh ka dia sabana teh anu bieu menang bieu setoran mana? Naon tuh teh. Aris. Aing teh bayar maneh teh hayang duit teh kagak gugubug kieu patut. Soal uruskeun karagis aing mah harusing. Sok uruskeun Tuh, nasi mama kakak irit. Mah, naon atuh jeung kakak ini teh kali. lain ini teh ieu nyokot heula contoh. Tah, ieu nu kieu, lain nu kieu, hayang nu kieu. Ieu mah embung jang naon. Hayang nu kieu, ieu tah, nu kieu. Lain itu tadi gubuk deui, belegug pisan. Ye, ayeuna edit deui. Hayang nu kieu nya, lain nu kieu embung nu kieu mah. Hayang nu kieu. Lamun hasil nu kieu loba dibere susu. Dibere. Cenah ini teh lain dicor-cor ini teh bawa nu kieu nya di dagoan tong lila. Tuh imah nu itu tuh. Nya, ojuk atuh.
store lah duit ya, kasih sayang. Di mana tuh? Wih damel ya. Pas bau Ya cis ada bisa dipau ku tuyul. cengit Nya tuh. suara juta ya. Nah itu me tuh. Ada Iya, bisa aya tuyul. nyatu. Ini cakar usum cenah. Oke, usum. Kayak orang simpen we amankan Quranan. Papa prioritas papa. Ya Panten baru banyak. Malu-malu kene. Apa gitu ya? Nyana tuh siapa? Kemana tuh itu Tuh, ikut lila kita tadi. Singkat panggil ku baca tanggal. Wah, mau ada mal ketempoan. Itu kita bisa bahas atuh kumaha. Biasa Kalau Pak. pun gak Mang Asep eta kumaha lamun hayang balik kumaha carana. Maya kudu di debrah teh kumaha. Dah. Dengan ieu sebenarnya hasil. So atuh orang buka Bisa. hasil. Orang Bisa buka buka. atuh. Iya bener lamun ieu bener loba duit, orang meuli mobil, meuli imahnya. Bener sok atuh. Aing penasaran. Kan dibere susunya cicing heula. Aduh, naon dia tuh ya Allah, ayo dasar monyet, naon eta? Naon itu? Mah ieu mah lain duit. Naon eta? Ya itu. Mana eta duitna? Naon? Dasar tuyul dangkal, anjir. Mah itu kumaha itu? Oh, meureun tetah ngamen, meureun tetah ngarah duit sorangan. Nah, pan urang teh ngurus eta teh bener meh. Urang teh senang teh kudu. Ting mama geus disirah sok we urusan rek dibabetkeun, rek dipikeun, rek diduruk eta tuyul padulitik. Lieur balikeun kana bogana. Ka Mang Asep sok susulan Mang Asep jadi sirah abi mah. Bisa cenah urang usia Ya juga ya juga bawa ka ditu lah abi mah di dewe itu. Abi mah geus teu kuat jadi sok bawa ka ditu. Sok atuh di lila atuh di. Pusing paling itu balik sok lila. Kakak duit beak ngukut tuyul terbalik pokoknya nama ayeuna nama abi mah rek ngarobah nasib ayeuna nama rek salat rek usaha nu bener rek ikhtiar rek sabar eta we lah intina mah bener jalan hitam teh tidak bisa menjaminkan urang teh pibeunghareun pisenangeun ayeuna mah geus ayeuna mah rek tobat Allah la haula wala quwata lah pokona mah ayeuna mah moal nepikeun ka abus di tejuru musti kanu kitu patut lah amit ya Allah udah balik lah sapi turutna